Nah, ayo nanti lajangkan di video anu tadi. Nah, yuk stok kangkung madu berkah. Nah, oh siap siap. Aduh, Mama Ewok. Ayo nanya. Waduh, alhamdulillah Gusti. Yuk gening ta madu berkah. Aduh. Oh. Eh. Maan jabrik senah tuh di palihanap. Tuh. Nyata itu mana tos ngalah dua sana tadi di Cibureum. Nah, mama macam nama gan ngopi pasang nyesep di hanap. Aduh, ngagawe ke pisan ya mama. Aduh, aduh, alhamdulillah ya Gusti. Aduh, nuhun pisan ya Allah. Aduh, tong sis ngarena. Oi, nyatun tosulanya. Pasulawanya kayak dirajang di video nanya. Nah, ya madu berkah alami ti hutan ayeuna kita ngambil naganya. Iya. Cenah salah yeuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.